Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan dan nu loba dramaan mah eta mah sinetron ngaranna. Nu ngaranna hirup mah pasti loba cobaan da anu loba warnaan mah eta mah pelangi. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba gombalan eta mantan. Baling-baling bambu. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan dan nu sedikit mah eta mah cobian. Baling-baling bambu. Nu ngaranna hirup mah pasti loba cobaan da anu loba tahanan mah penjara ngaranna. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba hancip jeung tukang balon eta mah di nu hajatan. Yang namanya hidup pasti loba cobaan. Dan lamun anu loba pamajikan mah eta mah nu nyandu ngaranna. Nu ngaranna hirup mah pasti banyak cobaan da yang banyak motor sama mobil mah showroom ngaranna. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba gulaan urang lah. Nu ngaranna hidup pasti banyak cobaan dan nu loba kabogona mah eta mah playboy. Oh no. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak sayuran mah eta mah pasar atuh ngaranna. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba ngeluh geus asup dikeun jero beuteung indung atuh. Paket. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan dan nu loba ngomong mah eta mah ibu-ibu nu arisan. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak bences mah pasti di taman lalu lintas. Yang namanya hidup pasti loba cobaan. Lamun loba makanan mah dina parasmanan, bro. Yang namanya hidup pasti loba cobaan dan nu loba modusan mah eta mah mantan. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak bacot mah bibir netizen. Yang namanya hidup pasti loba cobaan. Lamun loba kahayang gawe sia teh tong aja dog wae. Nu ngaranna hirup pasti banyak cobaan. Kalau rame-rame eta mah lobaan. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang loba duit mah pasti arisan. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan. Lamun banyak nanya mah pasti da tapal jalan. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba nu nagih mah bayaran atuh. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da anu loba saosan mah basa mercon atuh eta mah. Nu ngaranna hirup pasti eta loba cobaan. Lamun loba nu digoreng dadakan 500-an eta tahu bulat. Tahu bulat digoreng di mobil dina katel dadakan asik. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan. Lamun yang banyak ikan mah eta mah juragan empang. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak opieun mah hajatan. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan. Lamun loba suukan martabak bangka. Yang namanya hidup pasti loba rintangan. Lamun loba kue rantangan bawa imah ka imah yang lebaran. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak cicilan mah pasti loba hutang. Yang namanya hidup pasti banyak rintangan dan nu loba bintangan mah eta mah di langit. Nu ngaranna hirup pasti loba cobaan da anu loba cayan mah ngaranna susukan. Yang namanya hidup pasti banyak yang kepoin. Kalau yang banyak kapein mah eta mah kopi. Yang namanya hidup pasti banyak cobaan da yang banyak cucian mah laundry atuh ngaranna. Oke barudak katur nu geus nonton, nu geus ngomen, nu geus nge-share, pokona mah di dinya mah kieu.